Aduh, sore-sore adem amat, geus mandi, pagawean di imah geus beres, mendingan nyaliksik. Aman! Tek duraku bangkong hidung gitu dia Anis, I don't see. Amal emang yang ngasih abe, kaloi, paling Allah. Dek, naon dia neangan aing kana loit, emang na aing tumbila. Amal dia, gitu doang ge marah be. Dek, naon jing dia neangan aing, pan pagawean imah geus angges. Me, aing mah rindu. Rindu ka saha dia, letik-letik pabogohan be, dilejeguin sia beuheungna. Ami ulah pikna jing, ulah seujung jing. Laju dia kangen ka saha. Pamikir aing mah jaman neh na artis boga duit mantak naon meuli ka Padang 10.000 yeuh. Jeung jurig boga anak ari dar kudu jeung Padang mah. Jeung jurig tah jeung setan tah jadi Padang geus suruh bae kejo. Heh, raribut bae. Cicing sia tunggul asem. Ya, tunggul ki hujan ya. Dak, Mama Cadu kira-kira di mana nya? Kernaon geus dahar apa encan? Hi, Fitri patut darah rungsing be dia batu ge buka tikoro kayak geus lapar mata tegig. Hayang ka Mama Caduk, hayang ka Mama Caduk, hayang ka Mama Caduk. Pas sabodo teuin mabur los, ja pakayana loba embe sakandang, kebon lega. Dak kangen alis na Mama Caduk, geus mah hideung, kereng, percis doang galengan sawah. Dak rindu nelebiwir Mama Caduk ari ngomong teh nyingkap-nyingkap doang terpal ditiup angin. Amel, geus 18 episode aing mah teu nyaho eta asal-usulna aran apem. Amel kunaon sih si Suci disebut apem? Oh, dalaria teu nyaho asal-usul ngaran si apem. Oh, teu nyaho. Tunggu di episode 19. Amel, mati teu melalui di kebon. Siati tangga bantuan. Hih, sayang amat aing digawekeun kebon-kebon aing. Geus lah, mendingan ka ditu ara rindit kabehan. Amel! Lekron si Suci Jennifer apa bantat? Amel, matitin dia mah urang kerja jumpritan yang babelekukan. Emang dia mah urang sagitu nu hajat? Sunatan teh sarmi. Nu bener siapa? Lainlah tabla. Pugu mararah neangan dia. Dia kunanta babantu di kebon. Kebon-kebon aing, boga-boga aing, ndak digawean tah, ndak henteu. Boga-boga aing.